Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arang perwakilan ti kelompok hiji bade nampilkan drama tentang persahabatan. Abdi Neneng Epa Nurhayati berperan sebagai Neneng. Perkenalkan, nami Wisnu Nopitasari berperan sebagai Heni sareng Mia. Perkenalkan, nami Abdi Siti Mariam berperan salaku Lia. Perkenalkan, nama saya Siti Saripa, saya sebagai Siti sareng Ida. Selamat menyaksikan. Dadah. Basa keur istirahat sakola, Neneng, Siti, Mia, Lia, Heni jeung Ida, murid-murid SMPN 2 Cipongkor, keur ngobrolkeun babaturanana, ngobrolkeun babaturanana, ngobrolkeun babaturanana. Keur ngobrolkeun babaturanana. Nyaeta Edi anu geus 2 poe henteu asup sakola jeung oge mindeung teu asup sakola dina poe-poe sejenna. Edi kamana nya, geus 2 poe teu kaciri sakola jeung deui asa sering teh henteu asup sakolana teh. Puguh cenah teu bisa sakola sebab kudu ngabantuan indungna dagang. Jeung cenah era can hayang duit sakola. Oh gitu sih, kumaha atuh lah, naha kira-kirana aya nu bisa ku urang dilakukeun? Aduh, kuring mah asa sedih ngadengena. Hayu atuh urang gancang bergerak, pan geuning urang teh ari kana jajan teh asa teu aya kawaregna. Sok sagala dibeli. Hayu ayeuna mah ngajakeun papatungan keur Edi. Edi. Nya Lia, kuring mah satuju pisan. Sok Lia wae atuh anu jadi bendahara teh. Eh, sok kitu ari Ida mah, tapi nyalah kuring mah siap jadi bendahara asal dipercaya bae ku salarea. Ya, asal dipercaya bae ku salarea. Asal dipercaya bae ku salarea. What? What the fuck? Piraku teu percaya ka Lia, pan emang ti baheula oge Lia mah spesialis bendahara. Spesialis bendahara. Nya atuh kuring oge bungah pisan urang miboga kanyaah ka babaturan urang. Ari babaturan sejenna kumaha, alusna mah dibejaan supaya dana anu kukumpulna bisa gede. Nya eta mah pan bagean jeung tugasna Neneng ngabejaan babaturan anu sejen. Nya engke kuring salaku ketua kelas ngabejaan ka babaturan anu sejenna ngeunaan rencana urang ieu, mudah-mudahan rencana jeung niat urang diridhoi ku Nu Maha Suci. Amin. Pow. Bae drama ti arurang perwakilan ti kelompok hiji, punten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's the trick? I wish I knew. I'm so done with thinking through all the things I could have been, and I know you wanted to. All it takes is that one look you do.